Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad al-fatihi lima ughliqa wal khatim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Terima kasih kepada yang sudah menyampaikan sosialisasi tentang pemilu. Hari berbahagia rupanya tiba kepada acara yang pokok pada malam ini, yaitu Tabligh Akbar. Tabligh Akbar sebagai rasa syukur memperingati hari jadi Kecamatan Perum Kidul yang ke-21 tahun 2003. Untuk itu ada beberapa acara. Insyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dahu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Amma ba'd. Yang kami hormati Bapak Camat Kecamatan Perum Kidul, yang kami hormati Bapak Kepala Kapolsek Kecamatan Perum Kidul, yang kami hormati Bapak Dan Ramil Kecamatan Perum Kidul, yang kami hormati Bapak Seknat Kecamatan Perum Kidul, yang kami hormati Bapak Kepala KUA Kecamatan Perum Kidul, kemudian yang kami hormati Bapak Ketua MUI Kecamatan Perum Kidul, dan juga Bapak-Bapak Upacara yang tidak bisa disebutkan satu persatu yang sama-sama telah hadir. Hadirnya berbahagia seluruh undangan yang sama-sama juga hadir pada saat ini. Kita dalam rangka untuk mensyukuri milad hari jadi Kecamatan Perum Kidul yang ke-21. Insya Allah ada beberapa uraian acara yang akan disampaikan. Yang pertama adalah pembukaan, yang kedua penyampaian pembacaan ayat Al-Quran yang insya Allah nanti akan dilantunkan oleh Ustaz Awun Saiful Al-Hakim SPDI. Kemudian selanjutnya ada kata-kata sambutan. Sambutan yang pertama akan disampaikan oleh Bapak Ketua MUI Kecamatan Perum Kidul yang menyampaikan atas nama masyarakat Kecamatan Perum Kidul. Kemudian sambutan yang kedua langsung oleh Bapak Camat Kecamatan Perum Kidul. Yang terakhir inti acara puncak yaitu Tabligh Akbar yang akan disampaikan oleh yang terhormat Kiai Haji Dadan Awaluddin, dan terakhir adalah doa. Itulah rangkaian acara yang akan disampaikan pada malam ini. Sebagai bukti kita mensyukuri berbagai nikmat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, berbagai limpah-limpah nikmat di mana kita pada saat ini Kecamatan Perum Kidul sudah memasuki usia yang ke-21 tahun di tahun 2023. Untuk itu dalam rangka acara supaya ada dalam pancaran dari awal sampai akhir, mari kita buka dengan pembacaan basmalah bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Menginjak acara yang kedua yaitu penyampaian lantunan kalam ilahi yang insya Allah akan dibacakan oleh Ustaz Bapak Awun Saiful Al-Hakim SPDI. Kepadanya kami persilahkan. Kelurahan, desa yang sudah diseberahan menghadiri
juga semua pemerintahan yang hadir, juga tidak lupa buat DKM Al-Muslimun Jaya Raga sudah hadir, alhamdulillah, dan terima kasih. Semoga semuanya mendapatkan barokah Allah Subhanahu wa taala di jabah ya rabbal alamin. Juga buat Pak Kiai, mohon maaf Pak Kiai sudah ada di keliling kita, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memanjangkan umurnya dan memberi barokah kepada semua, amin ya Allah ya rabbal alamin. Thank you.
وقل رب أدخلني مدخل سرك وأخرجني مخرج سرك وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا للمؤمنين
Terima kasih kepada Ustaz yang telah membacakan lantunan ayat suci Al-Quran. Semoga pahalanya mengalir kepadanya dan juga kepada semua kita yang mendengarkannya. Untuk selanjutnya, tibalah kepada acara sambutan-sambutan. Sambutan yang pertama yang akan disampaikan oleh Bapak Ketua MUI dalam hal ini untuk menyampaikan rasa syukur dari masyarakat Kecamatan Pondok Kidul. Kepadanya kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ya rabbil alamin, wala kibatu lil muttaqin, wala udhani rabdolimin. Asyadu an la ilaha illallahul malikul mubin, asyadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, sadiqul wa'adil amin.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hadirin, para tamu undangan wabil khusus, kami dari MUI Kecamatan Tarogong Kidul mengucapkan terima kasih dan syukur alhamdulillah wabil khusus kepada Pak Camat, Pak Sekmat sebagai ketua penyelenggara, kemudian juga dari unsur Polri maupun dari unsur Paramil TNI dan unsur KUA, nampak alhamdulillah kompak dalam penyelenggaraan tasyakub binikmah, biasanya disebut Milangkala Tarogong Kidul. Dan juga begitu juga Pak Kades, kemudian juga ini yang duduk di depan ini Pak Lurah-Lurah juga pada hadir, kemudian juga para tokoh masyarakat, ibu-ibu, di aktivis-aktivis Tarogong Kidul, alhamdulillah sempat hadir pada hari ini dalam rangka tasyakub binikmah pada hari ini. Dan kami barangkali dari MUI hanya mengucapkan terima kasih kepada penyelenggara, dan mudah-mudahan ini terlihat kekompakannya dari unsur pemerintahan dalam rangka menggerakkan organisasi di Tarogong Kidul ini, dan mudah-mudahan juga membawa MUI juga bergerak pada tahun yang akan datang dengan program-programnya yang dipimpin oleh Pak Camat, yang insya Allah Pak Camat ini cukup religius. Kemudian juga alhamdulillah kita ini Pak Kaposeknya juga ini religius, sebab beliau ini baru pulang melaksanakan haji tahun bulan kemarin gitu. Kemudian juga kita mendengar juga para istilahnya untuk Tarogong Kidul ini dikategorikan, boleh dikatakan religiusnya memiliki nilai positif yang luar biasa. Oleh karena itu, bapak-bapak serta ibu-ibu sekalian, dengan gerakan-gerakan yang diselenggarakan oleh Pak Camat lebih khususnya dengan jajarannya, kami amat berterima kasih, sehingga nampak menonjol Tarogong Kidul ini yang merupakan ibu kota Kabupaten Garut. Sebab Kabupaten Garut adanya di Tarogong Kidul, DPR-nya juga di Tarogong Kidul, Kemenag juga ada di Tarogong Kidul, MUI juga ada di Tarogong Kidul. Dengan demikian, jelas Tarogong Kidul menjadi percontohan kecamatan-kecamatan yang lain. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kekuatan, memberikan kelancaran, dan kita sekalian bisa memperkuat keimanan, keislaman dalam pengertian lebih jauhnya adalah apakah dalam pengertian malikinnas, rabbinnas, ilahinnas, sehingga kita sekalian ini benar-benar menjadi kategori imtisalul awamiri wajidina bunarahi, benar-benar orang-orang yang bertakwa, yang bisa menjadi garam bagi Kabupaten Garut, sehingga Kabupaten Kecamatan Tarogong ini benar-benar bisa menjadi percontohan kecamatan-kecamatan yang lain. Wabillahi taufiq wal hidayah walidah wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, sambutan dari atas nama masyarakat Kecamatan Kidul yang diwakili oleh Bapak Ketua MUI sudah bisa kita simak dari awal sampai akhir. Mudah-mudahan apa pesan tadi semakin berkah selamanya. Untuk selanjutnya, sambutan yang kedua akan disampaikan langsung oleh Bapak Camat Kecamatan Kidul untuk menyampaikan pesan-pesannya. Kami persilakan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'd. Rabbi shrli sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Al-Mukarram Pak Ustaz Dadan Anku Sindri Minti Hormat Menemunan Dimuliakan Ke Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Rekan Forum Komunikasi Pimpinan Kecamatan, alhamdulillah Pak Dan Ramil Menahalikum Tengah kepada Pos Biasa Hadir Terusan Pak Kapolsek Saran Pak Dan Ramil Bumi Ayuna Ayah pengamanan kanggo Natal dan tahun baru yang terbiasa hadir hadutan pamitan kasarayana sanes ke kompak nami dienyik-enyik dukitin kasarayana tadi Pak Kapolsek alhamdulillah sarang sarang sendiri di dia anku sendiri di bermat kasetuhan Pak Ketua MUI para ahli ulama tokoh masyarakat anku sendiri di bermat Ketua Kepala KUA sangreng-rengan jajaran penyuluh agama untuk sumberin dihormat rekan sumberin untuk Pak Sekmat Sapara Kanta selaku ketua panitia penyelenggara untuk sumberin dihormat para lurah kali ibu para kades alhamdulillah nampak hadir pemimpin bersama di pangkat nangin ayah bapak-bapak ibu-ibu tokoh-tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, kakantun pangimpen, kalau saya hadir oke ketua Abversi Asosiasi BPD Kecamatan Parabung Kidul, oke hadirin nuhapunten terbiasa di sobatan gigi kusim kuri, mudah-mudahan orang sarana dimuliakan ku Allah Subhanahu Wa Taala. Puji salam syukur merasa misalnya panjatkan kehadirat Allah Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillah minawangi iya panginten kalaresan minawangi anu katil gitu. Di tenang katil kurang biasa yun kompok binaraga tablik akbar sebagai panutup binarangkaian kegiatan peringatan hari ulang tahun Kecamatan Parabung Kidul anika 20 biji usianya terus dewasa 20 biji. Mudah-mudahan orang panjenengan biasa dewasa segala rupina panjenengan. Ini nah objek. Oke mudah-mudahan kegiatan orang aya dina ridho sareng magfirah Allah Subhanahu wa taala. Shalawat miwah salam mudah-mudahan tetap dicurahipakeun ka junjungan urang sadayana habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka kulawargina, ka para sahabatna, ikut tabiin kalian mudah-mudahan dugi ka urang sadayana. Bapak kalau ibu anu kesimpulan di kramat ngawitan sambutan panginten simpuring ngahatur tenuhun karena kasubingan bapak kalau ibu tukang lantaran pangulem panitia peringatan hari ulang tahun Kecamatan Parabung Kidul di media tempat. Mudah-mudahan langkah bapak ibu sadayana dia dijantungkan bagian amal soleh ku Allah Subhanahu Wa Taala anu baris dibales ku kasayang di Allah Subhanahu Wa Taala. Amin. Oke panginten hapunten muka suhun milih dina jamuan kirang nyugemakin dina naon panampian oke kirang nyugemakin dina bahasa basina oke kirang nyugemakin hapunten muka suhun cakitu panginten kemampuan singkuring sapara kanca dina ngokolakin di acara tapi mudah-mudahan ya diwuruh buka ikhlasan sang naon kasayang di sadayana. Bapak kali ibu, saya setuna panginten peringatan hari ulang tahun Kecamatan Parabung Kidul Yete simpuringnya nemehan personal simpuring asli urang Kecamatan Parabung Kidul nemeh pas ditugaskan ke Kecamatan Parabung Kidul kuninga wireh ayah biasa dilaksanakan kegiatan peringatan hari ulang tahun Kecamatan Parabung Kidul
Simkuring ditugaskan ku Pak Bupati di alihkan di Kadungora penginten dina sasi Agustus 2023 janten pamidi etang menembe genoksasi getiran pamidennya menembe genoksasi getiran dibikin ke ayena tak begitu dongkap ke dia teh menembe terang ayah kegiatan dia biasa dilaksanakan setiap tahun sehingga simkuring ngemanfaatkan momentum kanggo ngevaluasi penginten oge silaturahmi kali bapak oge para kasepuhan anu aya di wilayah Kecamatan Tarogong Kidul. Hapunten upami salami penginten genoksasi ayeuna simkuring oge kirang silaturahmi ka desa-desa sok sanaos di awal simkuring sempat nguriling saterasna penginten simkuring ngenok di kantor calik ngetenan naon wae salarasna potensi anu aya di Tarogong Kidul nu tiasa diungkap nuntiasa di naon diberdayakan sehingga tiasa berkiprah kanggo salajengna ngamanfaatkeun potensi anu aya kanggo kamaslahatan tentang naon istilahna kesejahteraan masyarakat. Seueur Bapak Ibu panginten kuring-kuring kapernak nya mangga kapernak dikawit persoalan-persoalan dina pamarentahanna persoalan-persoalan di masyarakatan anak, persoalan-persoalan dina urusan kasabna sareng sagala rupina mung teu acan ka korek sadayana. Margi kumari kitu pangeten simkuring dina momentum kegiatan peringatan hari ulang tahun Tarogong Kidul teh emutan awal hoyong tiasa ngoreh, hoyong tiasa ngagali kumaha pangeten naon wae potensi anak. Sehingga pada saat pelaksanaan ulang tahun dia simkuring amanat oge ka panitia sok upami tiasa tampilkeun naon wae hal anu memang positif kanggo kurang ditingkatkeun dirojatkeun kanggo ka payuna sehingga simkuring panitia dugikeun kangge bentuk panitia penyelenggara anu mana panitia tetes dibentuk mung nu didamelna nya kitu panginten masih eta keneh katingal tapena nu tapena eta keneh sareng sagala rupina kumaha kitu panginten ngalangkungan ieu sambutan ngaruhunkeun ngaruhunkeun kana sagala rupina partisipasi peran serta oge panginten kiprah nu tos dilaksanakeun ku panitia penyelenggara oge sadayana kasadayana para pendukung acara. Alhamdulillah panginten kegiatan anu dirancang di kawit kaping 22 kamari dina dinten Jumaah dikawitan ku kegiatan donor darah oge senam massal eta oge teu maksimal tapi katingal meriahna luar biasa. Alhamdulillah antusiasme masyarakat luar biasa sok sanaos teu acan menyeluruh atanapi teu acan gaungna dugi ka warga masyarakat mangga naon kirangna informasi anu dugi ka masyarakat. Masyarakat masih hanya sebagian kecil anguninya karena kegiatan rangkaian kegiatan dia. Oke panginten ku ayana perobihan kawitna dirancang teh kegiatan acara dina kaping 28 30 31 Desember janten rencana awal mah kegiatan tabligh akbar teh pada dina malam tahun baru. Maksana nu dipimaksad hoyong ngempolkeun masyarakat supada sente kukurilingan di malam tahun baru eta nu dipimaksa kumargi rangkaian kegiatan kalaresan panginten satu dekade akhir masa jabatan Pak Bupati Pak Haji Rudi Gunawan sareng Pak Wakil Bupati Pak Dr. Helmi Budiman tos dirancang bahkan di saminggonana di kaping 20 kamari panginten dugikeun ka akhir teh sadayana rupina baris bentrok. Nah, kumari kitu panginten simkuring nekat ieu mah sareng Pak Sekmat teh udah tos ditarik we ka ieu dina minggon katilu panginten dina tanggal 22, 23, 24. Nah, kumari kitu panginten hapunten ka sadayana warga masyarakat upami teu acan tiasa nyugemakeun ka sadayana masyarakat. Eta intina panginten janten rangkaian kegiatan teh saatosna dinten Jumaah senam masal dinten Sabtuna enying-enying dilaksanakan kegiatan hitanan masal kalau resan sadayana bantosan di klinik hitan Paseban
di Dr. Krisna. Sadayana gratis dari pungut biaya sarupia oke. Di paparinan kuota 24. Eta ge mun kadugi 12. Mari kita di seueur anu teu ka paparinan wartos. Teu ka paparinan wartos. Nah, eta pagitan kanggo evaluasi ka payun supaya dina pelaksanaan urang biasa disiapkeun di awal oge pagitan kanggo kakompakanana. Satusna eta dilanjutkeun kana gelaran budaya. Kakoyong Simkuring dina dinten 1 kamari teh nampil naon wae budaya-budaya seni budaya anu aya di setiap desa diparadekeun dugikeun ka wengi janten kegiatan positif panginten ti kawit silat aya calung koyong aya reog da aya di Targung Kidul teh eta teh sadayana kalebet panginten kesenian-kesenian anu sanesna biasa ditampilkeun di dieu. Alhamdulillah kaisi ku Jaipong sehingga dugikeun ka sonten acara oge full binuh alhamdulillah. Terakhir penginten dinten tadi diawali kegiatan jalan santai, alhamdulillah oke dihadiri ku ibu bupati ibu Diah penginten istrina Pak Rudi kadi ngawakilan Pak Rudi kumagi Pak Bupati nuju aya kegiatan di selatan penginten tadi teh biasa hadir alhamdulillah antusias masyarakat seueur 12.000 tiket anu kacetak alhamdulillah pajang hampir 10.000 tiket dan kan pesan saya meser 1 gepok 2 gepok tapi ninggal tiket saya hampir 10.000 alhamdulillah penginten antusias masyarakat luar biasa dilanjutkan karena Targung Kidul Bersolawat tadi sonten mung biasa nampilkan kelompok katruh tilu grup penginten kahoyang mana hampir di setiap DKM hampir di setiap pasatan gaduh grup rugina grup hadroh dan kahoyong-hoyong sadayana ditampilkan mung panginten anu daftar ge mung tilu eta oge mung tilu dan mari kita koanan informasi anu kirang panginten rugina ngadadak pisan ukur saudara dinten persiapan rumah kesehatan persiapan sehingga waktosna rada mepet panginten terakhir panginten ayeuna alhamdulillah urang tiasa ngalaksanakeun kegiatan tasabur binikmah ditutup ku tausiah panginten anu insyaallah urang ku pimpin sadayana di pangarsana guru urang sadayana mudah-mudahan ieu janten wasilah kanggo perbaikan kanggo di kemudian hari panginten supados biasa urang nata kehidupan sareng panghirupan anu aya di Kecamatan Targung Kidul ieu ka arah anu lahun sae dina kitu. Bagi panginten pamungut tadi di Pak Ketua MUI insyaallah Pak Ketua urang silaturahmi urang naon empakeun deui. Insyaallah abdi panginten waktos awal yang mentama di Banyuresmi pangasa Ustaz Dadang Oninga panginten kantos ngabentuk forum pondok pesantren sadayana pimpinan pondok pesantren ngahiji teu ninggal organisasi di mana-mana organisasi biasa ngahiji kanggo nangtoskeun cara-cara pembinaan umat anu sae panginten ka sadayana. Dugikeun ka ayeuna alhamdulillah masih keneh eksis, masih keneh aya panginten forum pondok pesantren eta biasa ngahiji panginten ngabuntet bahkan hampir setiap tahun Banyuresmi kapungkur aya Banyuresmi bersolawat panginten bangsa. Saya tak panggilan dibimaksan Bapak kali Ibu Sadayana Kusing Kuring sekali di ngaturkan rekununun pelaksa ketika kabinahan karena partisipasi oge peran serta di Sadayana oge KUMKM anu ayat di luar atau di umum UMKM anu ayat di desa-desa anu tadi pas ditampilkan panggilan kalesan alhamdulillah biasa ketinggal kurang potensi non kuliner anu aya potensi ekonomi anu biasa dikembangkan mudah-mudahan dia jantan non jantan dadasan urang kanggo siap-siap maparinan kesejahteraan ke masyarakat. Sakitu pamitan Bapak kali Ibu nu biasa kumpul didugikeun sekali di hapunten nu kasuhun dina samudayaning kalepatan utamina boh pilih dina salami penyelenggaraan kegiatan ieu seueur anu non katoel seueur anu ka sikut sakadik baik ku basa maupun ku cariosan utama kitu tingkah laku
sekali ini hapunten kasuhun, insya Allah simpuring trik putih cakeran ayah gantar kekaitan pengen kasarya nauge, mudah-mudahan dia jantan perbaikan kanggo kapayuna. Sakit ini kasangakin hapunten kasuhun, Allahul muafiq ila kawamitorik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami ucapkan terima kasih atas sambutannya. Sudah kita bisa pahami apa yang disampaikan pesan-pesan dari Bapak Camat, karena sudah ada moto di depan bersama membangun Tarogong Kidul mandiri dan sejahtera. Untuk itu mudah-mudahan Camatan Berkidul selamanya mendapatkan limpahan rahmat, karunia, dan juga tercipta sebuah tatanan daerah yang baldatun thayyibatun warbun kubur. Hatinya berbahagia, tibalah pada puncak daripada rangkaian acara yang dilaksanakan dari awal sampai akhir, atau memasuki acara Tabligh Akbar. Untuk itu, kepada yang akan menyampaikan Tabligh Akbar, Kesan Mukarram, saya guna Kiai Dadang Awaluddin, kami persilakan untuk naik ke panggung untuk menyampaikan tausiahnya, mudah-mudahan diberikan kelancaran. Kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haq liyudhirahu ala dini kullihi wa kafabil. Taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Faqala Allahu ta'ala, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa id ta'azzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Ma'na huwa Allahu alam bi muradih. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, khairun nas man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Al-hadis. Rabbi israhli sadri wa yasirli amri wa ahlul uqdatan min lisani yabqahu qawli. Hadratul Mukarram, Bapak Camat Tarogong Kidul, miwah reng-rengam porok kopincam desa kecamatan Tarogong Kidul, mukusim kuring dipi hormat, mugi aku Allah dimuliakan, amin. Hadratul Mukarram, Bapak Ketua MUI, miwah reng-rengan. Bapak Ketua Kepala KUA, miwah reng-rengan. Para hadirin, para ajengan, para asatid, para kasepuan, tokoh masyarakat, sadayana para bapak ibu jamaah nu hadir, nu tersibatkeun hiji-hijina teh teuhilap bapak pengatur waktu pembawa acara, nu sadayana kusim kuring dipihormat, mugi aku Allah dimuliakeun sadayana, amin. Makna mukadimah Sundawiyah diatap kenoe kapangresan uti marayun. Ibu manusia jalmanu panjang umur sae amal, sae am, sing termasuk urang sadayana, amin. Sabalikna 14 abad yang lalu baginda Rasul ngadaukeun, wasyarrun nas man tala umruhu wasyarru amaluhu. Panggoreng-gorengna manusia jalma nu panjang umur goreng amal, goreng am. Na'udzu billahi min sepohon kayu daunnya rimbun, lebat buahnya serta bunganya, walaupun hidup 1000 tahun kalau tak sembahyang apa, walaupun 1000 tahun kalau tak sembahyang apa. Apa arti umur panjang lamun teu daek iman? Tek naros kasenan bapak ibu, maning mana bau bangke jeung bau hiru? Ibu, pak, maning mana bau bangke jeung bau hiru? Iman
Hadirin yang mulia, ari bau bangke mah umumna bangke itu pasti bakal bau. Bicara umumnya bangke itu bakal bau. Namun ceuk santri mah diistisna, pengecualian jasad-jasad para anbiya, para rasul, para wali Allah, salihin wa salihat, moal ruksak jasadna, moal bau jasadna. Ibadin yang mulia Bapak Ibu, kapungkur aya seorang wali Allah namina teh Imam Albana. Nih sa Ibu. Ada ini yang mulai Bapak Ibu dina riwayat Pak Imam Albani ini beliau anjeun nama tarawan tun kulem lamun beliau tidak berani tidur lamun can tamat ngaos Al-Qur. Beda jeung ibu urang macan wani sare lamun can tamat sinet. Ini tuh enak makanan TikTok macam. Ibarin yang mulia, ibu bapak, Imam Albanani pak, upami anjeunna peres tamat Quran sok ngadong akil. Ya Allah, upami abdi ngantun ke alam dunia, Gusti abdi mah hoyong ngaos Quran dina lebet pakuburan. Hadirin yang mulia, singkat cerita, ketika Imam Albanani meninggal dunia, peres dikurapkan, ari golontang teku sarerea terdengar, Imam Albanani nuju ngaos Quran dina lebet pakuburan. Sobaha hayang Bapak Ibu hayang itu karomah ladang iman amal soleh. Bapak Ibu beberapa tahun yang lalu di Bogor terjadi pemindahan 150 makam karena kacaraku proyek jalan tol. Singkat cerita hadirin yang mulia, dialihkan 150 makam. Begitu digali ternyata aya genep jenazah geus ngantunkeun 30 tahun. Begitu digali teruksak jasadna. Teu kamu bau jasadna ditaroskeun. Sahaya luar biasa. Ternyata jasad jalmi-jalmi soleh anu nuju jumenengna ahli masjid, ahli pangaosan, ahli berjamaah, hade jeng baraya jeng tatangga berehan sing termasuk urang sadayana. Amin. Tapi bicara umumna bangke itu bakal bau. Nuku orang kudu ditahu dana utubi lagi mindalik adalah bau hirup. Bau ibu bapak ari bau hirup maya paribasa cacak cacak ker hirup bau komoges. Komoges balas Bapak Ibu. Saha pa jalma anu bau hirup saha tinggal dina kuaran Bapak Ibu? Ulah dicontohan ku urang. Aya jelema nepi ka kiwari bau hirupna saha Bapak Ibu? Hiji Firaun saha? Bapak Ibu Firaun kalo dibere umur 300 tahun, hartana loba, jabatan jadi raja, tapi si tulang kehe Firaun. Bedegong ka Allah, tedaek sojod ka Allah, ending na Firaun, akhir na Firaun ketika ngudag-ngudag Nabi Musa alaihissalam. Firaun jeung bala tentara naku Allah dilelepkeun di Laut Merah. Eta si Firaun si tulang kehed keur sakarat kakarak sadar bari kakarebakan di Laut Merah. Gusti abdi teh iman ya Allah, teu aya pangeran iwal ti Gusti. Saur Allah kadong dora sia kehed gesakarat kakarak nyebutkan iman. Jibril cokot tanah tina dasar laut wawalkan karena sungut Firaun jajak dijajak kumalika Jibril kadong dora syekhed. Firaun hartana loba umurna panjang jabatan jadi raja tapi hirupna pedegong ka Allah terdaik sujud ka Allah paehna hina hirupna ge bau na utubi lagi min. Ibu bapak tinggal dina Quran ayat jelema nuku Allah diberi benghar ngan hanya kalpad bit pad meregehes capja hesemir hekedmeng eta nu pedit nih loba jabatan buntut kasiran saha pa saha Korun caibo Korun Korun. Ibu bapak Korun hartana lo bapak bro di juru bro di panto ngalayah di tengah imah si jamrong di kolong si japrik di pipir si geboy di balong lopak keton lopak ketan lopak lebok tekalem. Benghar ngan hanya kalpet. Eta dina riwayat saking pedikna Korun datang Nabi Musa rek nyokot jakat eta Korun datang dulur lain mencit doma mencit hayam kadon mencit anjing nyeri hate Nabi Musa Gusti mangga siksa Gusti Korun teh. Korun dibebaskan jeng harta badan akara dasar bumi ileg-ilegan dina dasar bumi mata kaya paribasa upami bapak ibu kardi kabohan menakan emas sagede tolomong sok disebut harta
Koron mah di Mesir, koron hartana loba, tapi hirupna bedegong ka Allah, paeh nan hina, hirupna ge bau. Naudzubillah kimin. Kumalamun aya jaman beunghar soleh pak, keur mah beunghar pacamat, jadi Jakarta nang bebas, beres nyaah ka fakir miskin, ahli pangaosan nyaah teh deket jeung ulama nu beunghar kitu mah kayung. Kayung yun eta mah di hanadun. Ieu mah keur mah sangsara kedol ibad. Eueuh pulungan. Saur pangersa guru ti Sukaraja mah nu kitu teh layam mutu wala yahya. Di dunya kurang nyatu, di akhirat teu wala kaya. Hirup tenat paeh namutu bela gini biarin yang mulia jadi natijahna kebahagiaan kesuksesan orang umat manusia bukan di atas uang, bukan di atas jabatan, bukan di atas umur yang panjang, itu mah fasilitas di Rabbul Alamin, tapi suksesi bahagia kita hanya dalam iman jeung amal soleh. Bapak Ibu, kita bersyukur alhamdulillah bisa hadir karena ipangosan, karena urang sararea ku Allah Rabbul Alamin dipapari nikmat anu luar biasa buktosna iman sareng is lam dina dada urang sareng aya kunci surga dina sapina aya paslon mitahul jannah la ilaha illallah muhammadur rasul. Tah urang mah bersyukur boga iman jeung Islam, tinggal bener-bener jaga iman Islam urang sareng nepi ka mana pak ibu nepi ka mana surah Allah Rabbul Alamin wala tamutunna illa wa antum muslimun ulah maut aranjin kabe kecuali mawa iman sarang is laman kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah barang siapa ketika malaikat Israel nyabut nyawan eta jalma maka kata-kata yang terakhir anu kaluar tina lambein eta jalma kalimah tayyibah kalimah la ilaha illallah dakhalal jannah akan masuk surga sing termasuk syukuran sadayana. Kola badul ulama saur sapalih ulama iman anu aya dina dada urang bapak ibu itu seperti awak, seperti dimana awak sok sehat, awak sok kering, awak bakal maut. Iman pun demikian, sehat, kering, maut lamun teu diurus. Coba ibu, lamun ibu awak keur sehat, tuang raos bala-bala gehu liwet kacaroge lamun dibere awak sehat, tapi lamun ibu dipasihan awak gering sagala pahit gehu liwat camro kacaroge laras ibu lamun orang maut ngapa bengkang teu apal amis jeung pahit. Demikian juga iman hadirin yang mulia, ketika iman orang sehat sagala raos salat ka masjid pangaosan berjamaah sedekah ciri iman teh sehat. Tapi lamun iman urang gering sagala pahit salat ka masjid pangaosan sedekah lepas bapak ibu lamun iman urang paeh naudzubillah gimin kumargi tu hadirna kana ieu pangaosan dina laraga rangkean kegiatan memperingati hari lahir Tarogong Kidul 21 ditutup ku tadangan hari urang teh dalam rangka upaya jeung usaha milarian modal kegiatan iman jeung Islam mugia kuih dina ieu pangaosan urang dikiatkeun iman Islam ku Allah Subhanahu wa taala amin. Anu hadir kana ieu pangaosan adalah orang-orang pilihan Allah. Amin. Ibu bapak yakinkan langkah demi langkah hadir di bumi nama masing-masing ayeuna ka dieu. Satu langkah diampuni dosa, salengkah ditaikkeun darajat. Amin. Ribuan malaikat ngabenteng nepi ka langit ayeuna ngadoakeun, mangmentakeun hampura pikeun nu hadir kana ieu pangaosan. Amin. Tuh lauk nu aya di Cimanuk, nu aya di Bagendit, nu aya di Balongker, untap-untapan ayeuna mangmentakeun hampura pikeun nu hadir kana ieu pangaosan. Amin. Allah miwarang ka malaikat Jibril turun tuh ka Tarogong Kidul di lapang Paris pak. Lapang Paris Jibril keur pangaosan hari lahir Tarogong Kidul Jibril nu ka 21 nu hadir kana eta pangaosan dosana karungan. Amin. Nu hadir kana ieu pangaosan dosana dikarungan ku malaikat Jibril. Sor malaikat Jibril Gusti kamana keun ieu dosa nu pangaosan di Tarogong Kidul alungkeun ka Bagendit.
Pakendit nolak teh hayang dibere dosa kurang dia. Alungkeun ka Cipanas, Cipanas nolak, alungkeun ka laut, laut nolak. Gusti bet aralimeun, kamanakeun dosa nu pangosan di Tarogong Kidul, bagikeun we ka jelema nu tarangan. Tuh kabere dosana. Manawi Gusti seur keneh kamanakeun dikeun we ka jelema nu balik pangheuh. Jadi lamun can beres ieu pangajian geus ngaleos ti payun eta teh karuron. Pek bawa dosa saremere eta. Kecuali aya pamunduran. Matak sing goreng sok nyebatkeun pacamat, Pak. Aye meuli dina tiap pangosan ieu nu hadir kana pangajian mah jelema bala leunghar. Amin. Ieu teh wajah-wajah orang-orang kaya. Amin. Nah hadis sebut jelema beunghar Pak Saur Baginda Rasul, barang siapa yang menghadiri pengajian, apa itu judulnya, rek rajaban, muludan, tapi akbar, rutinan, duduk satu jam dina tempat tolabul ilmi, tenyanak pulpen, tenyanak boko, hanya jadi pendengar setia, lebih baik daripada membeli abid sarebu. Abid teh baheula jelema dijual belikeun siga doma baheula. Zaman jahili ayeuna mah geus teu aya kan gambaran ibu bapa kamari kurban meser sapi murahna 20 juta kali 1000 sabaraha Pak? Sabaraha Ibu? 20 miliar sabaraha? Nu hadir kana ieu pangaosan ku Allah di amplop 20 miliar ewang. Amin. Ibu bapa kantos nya pangartos 20 miliar. Kantos ningal. Paling oge sami-sami li. Liar li. Sing liar. Nu ka kebon, nu ka sawah, nu ka pasar, nu ka kandungan, lamun ieu ganjaran pangaosan di kontanan moal kawada. Jang jalo mah dua, gaganya di hiji kontan, dua di anyuk Pak. Di anyuk mah gede ke di akhirat. Ngan di dunya kena dipastikan ku Allah. Jalma-jalma nusok getol hadir ka masjid pangaosan berjamaah. Radio ngan dina tempat tolabul ilmi sodako hadir mulia. Ku Allah bakal dibengharkan hatena. Sing termasuk orang sararea. Amin. Laisal gina an kasratil ardi. Walakinnal gina nafsi. Saru baginda Rasul. Nu bengharten lain loba harta. Tapi benghar hat. Urang mah duit sing laloba hate sing senang. Amin. Nu penting duit matuh ya di mana butuh. Aya jang ngabangun imah. Aya jang mali sawah. Aya jang ka Mekah. Aya jang jariah. Nu penting hate sen. Ibu bapa hadir kana ieu pangaosan senang hate. Senang hate. Senangnya dalam hate. Apabila kita mengaji komo di bereti kopi. Alhamdulillah ya kopi. Mana ngaleti lah. Lalu macam apa tapi alhamdulillah ya kopi Garut. Katampir kalau ada yang mulia tuh luar biasa teh, mudah-mudahan orang sing aris dikomah hadir karena tempat tolabul ilmi. Kemarin yang mulia teh dina laraga memperemot hari lahir Kecamatan Tarogong Kidul ke-21, mudah-mudahan bersama membangun Tarogong Kidul mandiri dan sejahtera. Mudah-mudahan ya Tarogong Kidul khususnya Garut umumnya Jawa Barat sing pinuhku barokah Allah. Jadi daerah anu baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Amin. Bareng yang mulia, selanjut urang ngawas salawat sareng. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Sareng salatullah salamullah ala tuha rasulillah. Salatullah salamullah. Oh,
jeng batur kudu campur salatullah Allah Rabbul Amin la in syakartum la azidannakum wala in kafartum inna adhabi lasyadid. Demi lamun aran jeung syukuran kana nikmati kami la azidannakum, sun Allah kami bakal nambah nikmat ka aran jeung geura. Hadirin mulia, mudah-mudahan urang sadayana warga masyarakat tarogi pingku barokah nikmati Allah Rabbul Alamin. Amin. Hadirin yang mulia, intinya tetap syakur Milangkala Kecamatan Tarogong Kidul. Hadirin yang mulia, berbicara masalah syukur ada 4 pertanyaan, Pak. Yang pertama, apa hadin sahanu kudu syukuran? Nomor kedua, naon sababna kudu syukuran? Nomor katilu, kasaha kudu syukuran? Nomor kaopat, kumaha carana syukuran? Hadin yang mulia, Bapak Ibu, yang pertama, Bapak Ibu, siapa yang harus bersyukur, sahabat? Saibu, orang manusia, betul Pak. Ngalain orang unggul, seluruh makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala, dari mulai makhluk yang terkecil sampai makhluk yang terbesar, wajib bersyukur ka Gusti Allah. Ngan orang manusia kudu panggeulana dina syukuran ka Allah Rabbul. Mari yang mulia, Bapak Ibu, saur ulama ahli marifat, Bapak naon cak-cak? Ibu Bapak naon parap cak-cak? Rengit. Saur ulama ahli, sebagian ahli ulama marifat, eta cak-cak lamun rek ngahakan rengit, tasbih heula syukuran ka Allah, maca tasbih tara kurang tina 4000 kali. Cing rek naros ka ibu jeung ibu bapa rek nuang bala-bala, maca tasbih sabar ribu. Bismillah ge kadang poho deuh. Kungkong nasora bangkong di sawah, cingcalit nasora manuk di angkasa, punta-punta panah lauk di najero cai, eta sadayana keur syukuran maraca tasbih ngagungkeun ka Allah Subhanahu. Kan urang manusia kudu syukuran panggeulana ka Allah Rabbul Alamin. Dua, naon sababna manusia kudu syukuran? Naon pas sababna, Bapak Ibu? Jawabanana diparentah ku Allah. Sanes berarti Allah butuh ka urang, tapi urang nu butuh ka Allah Subhanahu. Bangsa Tarogong Kidul, Pak Camat, salam dunia jelema bedegong ka Allah, tedaek sujud ka Allah, tidak akan mengurangi derajat Allah Subhanahu. Sabalikna urang syukur salam dunia, sujud ka Allah, tidak akan menambah derajat Allah Rabbul Alamin. Keur saurang salat, keur saurang ngaji, keur sahapa? Ibu, in ahsantum ahsantum li angpusikum wa in asatum balah sur Allah Rabbul Alamin. Lamun aranjen migawe kalusan, eta kalusan bakal kembali ke aranjen kabe. Anjen migawe goreng, eta kagorengan bakal kembali ke aranjen kabe. Allah Rabbul Alamin tebutuh ka urang, urang nu butuh ka Allah Subhanahu. Dua, tilu, kumaha kasaha kudu syukuran? Kasaha, Bapak Ibu, jawaban ayat 2, Pak. Syukuran teh kasaha, jawaban ayat 2, hiji vertikal habluminallah, dua horizontal habluminan. Syukuran teh hiji ka Allah, dua ka papada manusia.
naon dalil astur Allah Rabbul Alamin anishkurli wali wali daik syukuran teka kami jengka indung bapak saur baginda rasul Allah Rabbul Alamin maluakan narima syukuran hiji jalma lamun eta jalma can bisa syukuran jeng papada manu. Oh ibu ayah jalma getol sholat jadi cakil jalma anu takwa teh hadirin yang mulia lamun masyarakat Tarogong Kidul hayang pinuh kubarokah Allah lau anna ahlal kura amanu watakau lapatahna alaikim barokati minas samai wal ardu bakal lungsur barokah di langit jeung deui ka ieu lembur ka ieu daerah hadirin mulia modalna amanu watakau iman sarentak. Pak Esina tina takwa teh hiji jaga hablum minallah dua hablum minan aya jelema ibu getol salatna ka masjid teu kaliwat ngan hanyakal saumur-umur jeung dulur jeung tatangga teu wuh saleh teu saleh teu di Bandung aya jalmi jeung dulur alus jeung tatangga repeh rapi getol sodako ngan hanyakal saumur-umur tara salat saleh teu. Mana nu saleh teh mana? Mana? Nu sae ka Allah, sae ka papada manu. Tahadin yang mulia, kontek kurang hirup hayang barokah jaga hiji hablum minallah. Pa, hablum minallah teh nu paling pokok jaga salat nu lima waktu. As-salatu imaduddin paman aqamaha faqad aqamadin wa man tarakaha faqad hadamadin. Salat teh dihanna agama. Sing saja mun ngadegkeun salat geus ngadegkeun kana agamana. Lamun jalma ninggalkeun salat geus ngancurkeun kana agaman. Jadi sholat tewaj selama hayat di kandung badan selama akal masih normal sholat mah wajib lamun mampu ngadeg bari ngadeg hese ngadeg bari cal hese calik ngagol hese ngagoler isarah kusut coca hese dibentakeun dina hat hate hese kene saking pentingna sok jagalah salat jangan kau tinggalkan jagalah salat janganlah kau tinggalkan bila kita jaga salat maka kita akan dirahmat tapi bila tidak salat maka kita diadab bila kita jaga salat maka kita akan dirahmat tapi bila tidak salat maka kita dilaknat. Percuma loba duit jabatan luhur lamun hirup tara daek salat lain barokah istidraj panyunggun di Allah naudzubillah gimin iya matrang kakal kalah morang kalah diadanan kalah jalan-jalan di komatan kalah jojogetan nukitu baladna. Saking pentingna sok iya mah subuh kesiangan duhur kerepotan asar di perjalanan maghrib kacapean isa kasarean molor nu kitu mah hardolin dahar Sebenarnya har do elin har moko naon beda najeng tau mah apanya garing mulia matang bentuk syukur kalau yang pertama jaga sholat yang lima waktu pak ketika kita melaksanakan sholat adalah bentuk syukur kita kepada Allah subhanahu hadirin yang mulia bapak ibu sapali riwayat pak ketika Allah Rabbul Alamin nyiptakan hayam, hayam ngangkatkan lengan pak cepat amat cek hayam alhamdulillahilladzi ja'alani dakkan wala taj'alni kiratan ya Allah gusti nuhun ya Allah abdiku gusti kesri ciptakan jadi hayam daripada jadi ucing eta ucing protes ka hayam. Nah si hayam bet ngomong gitu mana hecing ngana kerewing jadi hayam hei manfaat tidak haraku jelema ayah paribasa bakar kak goreng ayam. Mie awah mie ucing awah bakar kak ucing terus mah
Kucing tele geleng pak ngangkatkan lengan cek kucing. Alhamdulillahilladzi ja'alani khiratan wala taj'alni kalban. Ya Allah, Gusti, nuhun ya Allah. Abdi ku Gusti geus diciptakeun jadi kucing daripada jadi anjing. Eta anjing protes ka kucing. Masa kucing? Heu anjing. Ieu mah ngobrol kucing jeung anjing. Ngarake ne uing jadi ucing anjing. Nah kumaha kitu cing? Enjing, uing mah ngeunah heuy jadi ucing. Bisa asup ka imah dunungan, bisa ngilu sare di imah dunungan, boga dunungan pedit paling laukna. Matak lamun ucing maling lauk dunungan apad. Ibu bapak bisi aya ucing umak eo ka bumi kodo diparab. Sing nyaah kaut kapungkur aya sahabat paduka rasul namina teh Abu Hurairah. Hartina bapana ucing saking nyaah ka ucing, ucing keur sare dina karpet, butuh kana karpet, diteuteuk eta karpet, teu wani ngahudangkeun eta ucing. Beda jeung ibu bapak, butuh kana karpet, ucing keur sare dikumahakeun. Ka ditu sia. Rumaos. Caca ka ucing kudunya. Caca ka ucing. Komo ka papada manu. Matak bisi aya dulur baraya tatangga ibu bapa minta bantuan kudu diban. Ceimas namut beas kolosor. Kudu kitu aya ceimas. Esok na datang deui ceimas namut deui bayar heula. Bayar heula bere deui. Ibu hoyong ibadah haji hoyong. Hoyong umroh. Didoakeun sana sing tinggal dina sikeun ibadah haji umroh amin. Sim kuring ngabing-bing di travel Algarut. Aye milik hayang sareng sim kuring urang umroh di travel Algarut iklan sakedika. Bareng yang mulia Pak, ngan lamun urang cangka sorang ka ditu tolong pun harapan Pak. Hadi yang mulia kurang raih padilah haji hakikat haji umroh anu mam. Pak, hadi yang mulia saur baginda Rasul. Kumapa? Ku berjamaah di antawisinanya termasuk daek tutulung kanu butuh tatalang kanu sus. Man kodoli hajatil mu'mini, barang siapa yang menolong saudaranya, Allah akan memberikan pahala haji umroh anu mabrur. Ceimas namut beas kolosor sakali haji umroh. Esok na datang deui ceimas namut deui kolosor dua kali haji umroh. Esok na datang deui ceimas namut deui teu boga kaera. Atuh bayar heula. Matak di antawis anu sunat dipercepat teh di mana-mana boga hutang lamun geus aya kudu gancang dibay. Ulah ari nganyu ka Cenai ari meuli ka Ceuimas. Aya nu kitu aya. Ampura Cenai can bisa mayar nganyuk deui. Ibu, utang bisu dulur batang, buka utang doakan sing kaya bejang mayar sing lalu nasutang, amin. Paling yang mulia ngan sura Allah Pak dina Quran bahwa in kana tu usratin fanatiratun ila maisara, bisi dulur baraya tatangga boga hutang ka ibu omat kula sok diobrot-obrot tagi mah tagi bet hese wae mayar sura Allah wa anta saddaqu khairul lakum nulawi alus mah di sodako. Ece teh gaduh samatan ka abdi sajuta, muhun ece teh jam bisa mayar dalah kumaha ece tong janten emutan ece bebas. Bebas. Bade kitu moal. Moal macam-macam. Gede teuing. Asa nyuci we atuh. Mulana boga hutang sing lunas hutang nami. Jare mulia uy wadah apa? Coba seremen anjing. Mane mah kahujanan ka ibunan cicing di luar leres, Pak. Anjing tele gere ngangkatkeun lengan cek anjing. Alhamdulillahilladzi ja'alani kalban wala taj'alni khinjiran. Ya Allah, Gusti, nuhun ya Allah. Abdi ku Gusti geus diciptakeun jadi anjing daripada jadi bagong. Bagong protes ka anjing. Masya anjing heuh bagong. Ngarakeun uing jadi anjing bagong. Nah kumaha
kitu nying. Eh, gong nya uing ge jadi anjing tapi uing euy cicing di lemur bagong bisa ngajaga imah dunungan. Nya uing teh kahujanan kaibunan tapi uing cicing di lemur bisa melaan dunungan. Laras, Pak. Coba cenah maneh bagong asuk ka lemur meureun teh dipaehan, laras. Sok ka dieu kaya bagong di udag ta pacamatnya ku sararea. Laras, Pak. Bagong teweh geleng ngangkatkeun leungeun cek bagong alhamdulillahilladzi ja'alani hinjiran wa la taj'alni mantariku sala gusti nuhun ya Allah abdi ku gusti geus diciptakeun jadi bagong daripada jadi jelema nu tara sala kitu. Nah akong bet nyarita kitu uing mah paeh kunu turoba jadi tanah bakal dihisab tapi urang tapi bante urang teh cek bagong urang mah bakal jadi tanah cek bagong urang mah maot bakal jadi tanah tapi manusia hirup paeh teh hareng mulia siap jeung teu siap urang bakal dihisab jaga di mahkamah Allah Subhanahu tuh saking penting naso hareng mulia urang tingkatkeun kualitas urang syukur kalau salat hareng yang mulia eta mah keun ka panggerba ti ayeuna salihati sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allahumma salli wa sallim wa barik amin amin ya Allah ya amin a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin hamdan syakirin ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sulthanik allahumma salli 'ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq wa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa 'ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-'adzim ya hayyu ya qayyum ya dzal jalali wal ikram ya arhamar rahimin irhamna bi rahmatikal wasi'ah ya awwalal akhirin ya dzal qadal matin ya allah rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shighar ya allah kiat berkahkan Yusuf abdi sadayana kiatkan iman Islam abdi sadayana berkahkan rumah tangga abdi sadayana berkahkan pala putra putu abdi sadayana ya Allah jembarkan rezeki abdi sadayana ya Allah sehatkan jasmani rohani abdi sadayana hapun tan dosa abdi sadayana ya Allah lungsurkan barokah ka ieu kampung ieu desa-desa ieu kecamatan Tarogong Kidul ya Allah khususna umat negara sadayana ya Allah rabbi anzilni munzalam mubarakah wa anta khairul munjilin ya Allah salihkan abdi sadayana ya Allah ya Allah sehatkan jasmani rohani abdi sadayana ya Allah dugikeun abdi sadayana ka Mekah sareng Madinah kanggo tiasa ibadah haji sareng umrah sareng ziarah ka makam baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalawan sehat wal afiat hasilkeun sagala maksad cita-cita abdi sadayana ya Allah Allahumma salimna wal muslimin salimna khususan ikhwanana fi Palestin wa ahlikil kafarata wal musyrikin wa jionis Israel Rabbana faghfir lana dunubana wa kafir anna sayyatina wa tawafana mal abrar Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanata wa qina adaban nar nas'alukal ijabah bi barakati umil quran al-fatiha A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Cekap sakitu haputeun ka suhun. Bilih aya basa nu pondok nyogok panjang nyugak, ngabletruk kana tur, ngablentrang kana tara, ngabletruk kana babat. Hapunteun ka suhun. Nu leresna ti Allah, nu lepatna tina kaburan simur. Ibu bapak jalan-jalan ka beungeut mampir ka arah anu bari ka Wana Cimuring menuju ngabangun pasar anu engal pidoana sing lancar sagala rupina. Apa teh anu kasuhun? Wallahu muwaffiq ila aqwami thoriq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan disampaikannya doa berarti selesai sudah kami apa oleh karena itu terima kasih.
kepada Ustaz, mudah-mudahan jadi ilmu yang bermanfaat baginya dan juga kepada kita. Oleh karena itu, kepada seluruh pendukung, terima kasih atas lancar acara dari awal sampai akhir. Diakhiri, billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo kita tahu. Ayo, baik.